Halo bet, ada? Oh, mohon enggak. Ya. Kompana. Nanti 400. Ya. Ya. Kan. Iya tuh. Alias ini biru. Pahit. Itu taman. Iya kan. Pasul nari retani asal bilah kami salami ibadah dinamika pirang-pirang tambah apa sih mani dina golima waman jingari sajama kotalan mumamun jama kotilan jama susuhan hidup dia maka dipaparinan kiri si jalma salah bahu karena hampasan prabu kotil patilami kalau patahlam bisa dikaum kotil syarat ayat mengabuh kata musliman habib zakaron kana eta lalaki ayana si kotil au syatawe turun jangan merdeka makana ta'abid syarat itu nyaratkeun kana ieu salaf sa al-mu'minin lahu kana itu kotil
Walah kawinanana. Wasalam jeung ari salam kita Syabul Qatil pirang-pirang pakaian janu ada janu ari tetep kasih Qatil wal kuku jeung sapatu waron jeung baju perang. Wawaliron ita khawfun sapatu juga korbanin kalawan daya namparan jeung basuh dipake Yeron disaki kena bitis Pokoknya walatul haram pirang-pirang alam perang wal marfuk jeung pakan ada dianu kota lamrangan di sikotil ali kana itu lagi au tahu atau kalau di sikotil kana itu lagi binani kalwan talina itu marfu wasiroji jeung baju wali jami jeung kadari wa maqudu dabati jeung anu panang itu dabah wasi wali jeung telang wa tuki jeung alu wal mitofi jeung sabuk wa ya mitofo eta di perkara yusad ditali ke biar kalwan latina awasu sangke wal qatamu jeung ali wa nafaqatu jeung nafaqah alati anu mahut tersekotil wal janibatu jeung budak gendongan alati kodu anu ditungkun yesilati mau sarta kotil wa inna wa yasai paling pasina ngahak sal kotil jaman wabunu salabal kafiri kanan rampasan kafir ila warodi mana neraja yesi kotil binafsi kalau apa kotil halal robina kufran fi kotli dina ngabunuh si kotil bihai suyaki kalau sakira-kira cukup yesi kotil biruku bihadal goror kalawan umpakna ieu naraja naon sadu dari kal kafir kagorenganana itu si kafir kalau qatalu man kalau ngabunuh si kotil ka kafir wa bari kafir eta asilun anu boyong au maimun atau musarek au qatalu atau mainan di si kotil ka si kafir ba'da nizamil kufari sabada kaburna itu kira-kira kafir para salaba mangka cahaya rampasan perang lalu kasih kotil paslur biar kami salab di pasar melanjutkan hukumnya rampasan perang namun terjadi perang antara kaum muslimin dan kafir terutama ke bakal aya ghanimah termasuk salab ani salab ma al-qa'ad duma ya taruh di kotilin kafirin perkara dicopot anu cuman tel jeung kafir dulu. Contohnya kijait perang di kubu muslimin. Ketika di medan perang aya kafir anu terbunuh atau anu dibunuh ku kijait. Maka atribut yang dipakai ku eta kafir milik mana? Contoh misalkan si kafirna pakai baju besi. Eta baju besi teh milik mana daun mah. Eta mah teu kaasup ghanimah. Ari ghanimah mah geus beres perang, ke aya harta anu ditinggalkeun ku orang-orang kafir karena eta mah kedah dibagikeun ku imam. Anu model ayeuna ketika perang adu jajaten di medan perang, contoh pakukur ketika Sayyidina Abi Thalhah radhiyallahu anhu qatala yauma Khaibar dina waktu perang Khaibar sahabat Abi Thalhah ngabunuh 20 kafir wa qala salabahum rasanya dak kana atribut nu dipake ku eta kafir. Nah eta mah jelas jadi milik manehna we ngabunuh. Jadi hari zaman sahabat mah zaman Rasul perang teh anu jago perangna bakal kabagian loba. Mata kayak kaidah aya keterangan iskariman aumut syahidan. Mun menang hirup mulia sabakeun bakal rampasan perang. Nu tadina balangsak hirupna bakal ngadadak durhaka. Ari pembelak mah perang kitu. Da perangna mah ke dan ke tomal. Hari ayeuna perang ini sebagai nuklir. Jadi kurang nama cicing di Indonesia bisa ngancurkan hiji negara. Kata kalau ayeuna orang-orang muslim anu hayang menghidupkan sunnah Nabi dengan cara belajar memanah,
berbudak silakan. Tapi tong boga rasa cara itu bakal bisa mengenai perang di kafir. Kafir ke nuklir orang diajar mana? Ayo panah jaraknya bisa berapa meter? Hari nuklir, nah itu. Jadi ulah mundur. Belajar mah mana? Mangga wae ngantung boga rasa ku diajar mana teh urang siap berperang di kafir ku cara pakai panah. Kudu ngulik nya nuklir urang teh. Maksudna ya tuh ayeuna batur pakai GPS urang mah. Kayak urang pakai panah kene. Atuh meureun budak ge eleh urang. Ya. Enak kan di model di mana? Nanti di Jakarta di BB nya. Aya nu di alajar mana. Ngan ulah boga akuan ku cara itu bisa memenangkan peperangan di kafir yang mereka bisa. Angin itu turun. Mun baheula mah nya diharuskan kaum muslimin bisa memanah, bisa bermain kuda, bisa berenang, termasuk berkuda. Namun sebabnya dah hari sama zaman peperangan eta alat. Hari ayeuna perangna kan perang kensol. Ayo, ayo kemana-mana pakai panah tapi nggak silakan. Tapi, ketika zaman dulu, lamun teh waman qatala qatilan uktia salabahu. Sawe kaum muslimin anu ikut berperang pas di medan perang teh ngabunuh kafir. Maka dibere setiap alat-alat perang nu dipake ku kafir nu dibunuh ku eta jalma. Hujan perang tuh miluan. Pas ngabunuh misalkan orang kafir saurang, kebetulan orang kafir teh make baju besi, mawa senjata. Eta sadayana atribut nu dipakena anu berharga milik maunya. Nanti perang Iran. Ya dulu. Nah, jadi terkedah dibagikeun ku imam eta. Mun misalkan si kafir teh nu terbunuh teh perangna make kuda, eta kudanya milik manehna. Milik orang muslim nu ngabunuh eta kafir. Jadi eta mah terkedah dibagikeun ku imam. Sebab eta mah hasil jerih payah manehna. Ngan kade salah tujuan. Lamun perang urang gara-gara hayang menang eta, anu oke di akhirat teu kabagean pahala syahid. Jadi cukup di dunia hukum, maka nu syahid teh aya syahid dunia ukul, aya syahid akhirat ukul, aya syahid dunia wal akhirah, aya anu dunia teu syahid akhirat. Jadi oleh opat surah, mana nu syahid dunia wal akhirah seperti Ahlul Badar. Jumlahna aya sekitar 313. Eta ibadah mah sadayana syahid dunya akhirat. Nah, aya anu syahid teh di dunia hukum, di hukuman syahid teu kengeng di mandian, teu kengeng dibungkus, terkedah ayeuna di salatan langsung dikubur. La yubsalu wa la yufanu wa la yusalla alaihi wa yufan. Jadi nu syahid dunia akhirat di dunia terkedah diibakan, terkedah dibungkus, terkedah disolatan langsung dikubur. Nah sebabnya supaya eta bekas lukana sobek-sobekna ayeuna badan jeung bajuna supaya jadi saksi di hadapan. Jadi nu syahidna terkedah dibulasa langsung dikubur. Di akhirat kabagean pahalana. Naon di antarana asup surga tanpa hisab. Ngan baheula tapi perangna kubu urang aya di belakang Kanjeng Rasul anu 100% hak. Merangan kafir anu 100% batil. Ari ayeuna merangan teh sakamo muslim. Nu di dieu Allahu Akbar, belah ditu Allahu Akbar. Jadi bingung itu bener mana? Dulu nya kubu muslimin dah aya di belakang Rasul pasti hak benar.
Ari di ditu kaum kafir berarti 100% salahna. Yakin eta bakal aya syahid dunia akhirat. Hari ayeuna hayang perang merangat saha? Merangat pemerintah. Anu pemerintahna ge sarua muslim. Itu aya syahadat dina hatena urang aya syahadatan. Ieu nyebutkeun Allahu Akbar yang perang itu Allahu Akbar. Jadi pa Allah ayeuna. Maka ini dina kita pikir bab jihad disimpan di pengkar. Namun sababna tong ngobrol ke jihad beberes lah masalah ibadah, muamalah, ngapunah ahad beresan. Kangaran ke ngobrol ke jihad. Ieu mah susu tiga can nyaho, awin oge can apa aja sampai adus, ngobrol ke jihad. Ribet. Abi mana lain ngobrol ke anu teu buka. Aya nu sok nu nikah di dieu akan nikah akan ditanya ku abdi. Kumaha jang? Geus apa sampai adus? Rumah hehe, lain suruh ngasere geus apa jang? Kumaha? Astaga, penting dari pengantin mana rek umang ke? Manina. Ditanya pada awalna, hilap deui. Ayeuna mah aturan di akadan teh ditata heula. Teh, ieu kesuci teh mohon da kawena. Geus moal teu bakal kontan penting teh. Ari ieu rek adus kumaha sih? Sedangkan lamun ayeuna geus ngaji mah geus berhubungan badan, lamun adus teu beres ke hubunganna ke salatna teu salah. Haram ban salatna. Haram jalma junub teh kena perkara haram salat, haram tawaf, haram nyambah Quran, haram maca Quran, haram asup ka masjid, haram maca Quran. Ari ieu deuk we mandi teu balik teu nyaho carana, berarti meureun junub salirana. Salatna disiksa, puasana ge sarua disiksa. Naon ibadah nu dilakukeunana karena teu beres bab susucina, maka bakal jadi sabab disiksa ku Allah. Maka ayat ahli kubur disiksa nanti ku Allah balas kunaon loba ahli kubur disiksa di alam kuburna balas teu bener susuci gara-gara ngumpul teu waras disiksa di kubur. Termasuk ayeuna lamun adus teu bener. Ari hatina junub naon? Jauh tina rahmat Allah. Mata lamun geus sasolawat teh buru-buru mani leuweung kekeun ieu mah sapan heula dahar heula deui. Kacau. Kontan. Tiris lah. Kumaha ya. Jadi ulah sampaikeun ye. Sabab loba anu terjadi itu geus junub teu buru-buru adus. Sedangkan ari ajal teh nyaho naon coba kerjauh kita rahmat Allah. Tak kudu buru-buru bisi kaburu ajal datang jangan adus. Junub teh teh jauh tina rahmat Allah. Jeung lamun urang geus junub can adus barang dahar eta teh ngawaris kana balang sakieu. Tak kunaon aing balang sakieu hirup teh bawa aduh geus junub teu buru-buru adus barang dahar heula. Kumaha lamun urang teh geus berhubungan badan jeung istri itu tah. Karek salit rek napa? Ya. Tak kapok rek adus heula gitu. Carana ame teu haram ya. Sok kumaha heula bobogan teh wudu. Adus oge. Mindo. Jadi bisi sangkaan eta sesuatu model itu teh agama teu ngatur. Bisi pajarkeun junjunan urang teu mere ajaran dina masalah eta. Da urang masalah rek kawin rek malam pertama kalah macana Kama Sutra. Lain nya ka kiai abdi teh rek pangandaran penting kumaha carana sok sorogeun heula buka kitabna diterangkeun tentang junjunan mah kieu carana rek pangandaran. Urang mah kalaka maca ini ero. Maka aja we budak lebaran aja. Saker waktunya nage teu akur jeung diajarkeun ku Allah jeung Rasul. Mata mun dia mah kunaon budak bangun teh. Meureun keur dieuna teh bismillah.
Masya Allah, isi terus. Isi terus. Ada naon apa jam? Jadi lain agama teu nyiapkeun ngan urang teu gaul. Teu gaul jeung ulah. Coba lamun gaul jeung ulah hayang naon coba dina agama. Bisi urang ayeuna ngalamar gawe ditolak gawe tanyakeun ka ulama. Dibere resepna. Lamun teu pati kene eta mah jomblo nubuat. Jomblo akut tuh. Jadi ulah sampai orang sebagai muslim orang lebih kata apal ajaran anu geus disiapkeun ku Allah jeung Rasulna supaya orang menjadi umat jadi umat nu kuat. Jadi umat anu dina segala teu muli kirek nanya ka ayeuna naon itu jampena itu ame kuat gitu. Ieu mau dahar obat kuat awakna degdeg Awak ada dek mati lah. bermajalah jadi ulah sampai orang sebagai muslim ketika orang itu apal nilai-nilai luhur ajaran Islam sebab istiqnas al-Islam ya'lu wa la yunale. Islam teh agama anu boga ajaran luhur. Moal aya agama manapun bisa ngaluhuran karena kaluhuran ajaran Islam. Seperti kan orang rek bijil sperma eta ku Rasul mah dibejaan. Ketika ngarasa rek bijil teh tah kudu kieu nah teh. Naon sababna? Sabab waktu urang keur ayeuna sosonoan jeung bojo setan mah nyaksian ngalaju malaikat mah angkat mun urang keur waktu jima teh ari setan mah iblis nonton live secara langsung ngan untung bae urang teu nampo setan keur ngalaju dan jika nama moal palaruku sia ngalaju bae kita kudu bersyukur urang ku Allah di babarina urang ningali kasetan kabang saji mau saji mah nempo petang tong popolontongan minta wiridan yang mengerti kayak senarena sakalian ti dieu kacai ge teh puntan we hayo rek kan dieu aya nagok kan dieu nagok siga dongeng kabungkur pangarta apa mungkin ramalan ka buya biar nabi teh apa aji teh dieu mah urang sawu sian memilih di suatu gue eta ti kobo cenah kaluar teh kacai nepikeun ka uber nah karek kaluar tina panto aya nolol cenah panonna kabelah ditu aya ngalel we cenah letahna belah ditu aya anu rangsap cenah beuteungna tungtungna mah biar tos moal hayang dipoko kumaha teh ningali geus urang geus diberekannya aku Allah yang normal teu nempo ka ahli kabang saji nah sababna moal kuat mau bisa dahar, mau bisa sare sekalian keon balik di madrasah kabayang tuh datang muatan begitu tak naikah keluar itu tadi buruan si Adi itu sekarang jika nama balik ke marulan kerja jadi naon anu kalau geus ditamtukeun teh eta numpang saya jadi itu normal saja untuk yang bisa ningali uka-uka pas udah baik jadi ini normal saja dan hubungannya normal biasa lamun usum ka keureut sok raheut mimina ge urang yang kuat di hati eta nabi wae pangkatan nabi pangkatan rasul biasa usumun perang kantos terluka di Baredo pernah berdarah urang yang sagala kuat berarti orang mah teu jauh beda kalakuan urang teh hayang jiga Firaun hayang kuat teh ngan Firaun sakumaha hebat teh ku iblis wae we begitu ayeuna ku iblis didatangan begitu diketok pantun Firaun nanya mana tak sama nih manya sia mau pangeran teh nyaho ka aing teu aya pangeran lo kudu nyaho cek iblis teh
cek Firaun rumah sahat anjeun atuh sia nu sombong aku pangeran ka aing mah teu nyaho sia. Aing mah jadi dilaknat ku pangeran aing mah ngaku ka pangeran. Nah sia cek Firaun teh wah anjeun teh iblis teh heueuh sagoreng-gorengna aing we goreng sia. Naon sababna aing mah sabung mah dilaknat aing mah yakin ka Allah. Ari maneh teu yakin ka pangeran kalau ngaku pangeran sia. Maka sisaan aing di mana bakal berat mana Firaun cek iblis. Namun sebab iblis aku maha ngabantah ka Allah, ngaku Allah menjadi pangeran. Tetap ngaku dan ngadamel makhluk teh Allah. Ngaku karena sifat ka pangeran ka Allah. Ada Firaun mah ana rabbukumul a'la. Aing pangeran alam semesta. Gitu kita si iblis mana mau pangeran teh cuma kita di tamuan ke urang kalau nanya sahabatnya kok nya pangeran tahu ka makhluk mah dekat hati di tengah deh iblis namun ayeuna terjadi perang mungkin kayak di mana geus lungsurna Imam Mahdi ka alam dunia itu kayak bakal perang terjadi antara kaum muslimin jeung kafir. Jadi yang ayeuna bisa usungna perang. Ya. Kayak di mana saacan Imam Mahdi usul kalam dunia kayak dajjal heula datang. Tah, ti urang tinggal nanti mah dajjal turun ke dunia. Ngaran astina dajjal saha? Ibnu Surayah. Ayeuna geus aya dajjal teh ngan baheula ku Imam Ali di Qur'an teh mun teh mah bahasa ayeuna mah di Karam tuh di daerah Jordania aya hiji gunung anu beulak dianggo calikna Ashabul Kahfi tadinya di Karam teh dajjal teh ngan dikuncina ge lain ku kunci juga kunci gemuk dan dajjal bisa idir ku kuncina mun kunci batin teh sehingga biasa keluar nang ke dajjal di mana-mana ke di alam geus teu kadenge aya jalma nu mandangkeun ada di mana geus teu kadenge aya nu ada eta di antarana kaduana di mana geus eueuh majlis ilmu maka kudu bersyukur di lembur aya keneh nu daek ngawurukan alif-alifah eta teh orang balai tak nama merek Samsu tak kan ngawuruk. Nah, eta teh jadi sabab jadi teturuna balai ti Gusti Allah. Lain hanya merek Samsu kan kudu nawe gitu. Ka santri nganuhunkeun. Teh sabab di hiji lembur teh wajib kudu aya nu paham kana bahasa Arab. Di mana aya nu daek diajar bahasa Arab teh berarti geus ngawakilan urang teh jadi dosa, teh jadi sabab turun balai ti Allah. Kata Mang Santri, ya kata lumayan kopi jeung Samsuna gitu. Itu entok dulu. Kopi betah we Santri. Entok na. Oh, biar entok mong. Terjadi deh. Ya, ingat di mana ke terjadi perang antara kaum muslimin dan kafir. Maka ke si jalma anu merangan kafir anu teh mah anu jajah teh man to man hiji lawan hiji sampai ka ditu eleh terbunuh naon atribut nu dipakena senjatana naon bae eta jadi hak ngabunuh mun ngabunuh 100 urang berarti 100 rampasan manehan eta ngan kade ulah salah tujuan perangna hayang menang eta sehingga di dunia dihukuman syahid tapi ke di akhirat kita beri aya nu syahid teh syahid dunia hukum tadi teh ya di dunia mati matian jadi arusan jadi bungkus jadi sholatan langsung dikubur dengan di akhirat kita bagian dan tujuannya salah perang nanti karena yang disebut gagal ini kapal aing pamali perang tuh aing ngomong seperti hayang gitu tuh maka eta mah terjadi bagian ke di akhirat mungkin pahala syahid terus deui aya anu syahid teh syahid akhirat di dunia mah dibakar, dibungkus, disolatan, dikuburkeun ngan di akhirat menang pahala syahid. Saha di antarana jalmi anu gaduh panyawat dalam. Masalahna urusan jero. Mukonis udah tumor jero teu. Bangsa nu ieu we lah.
penyakit dalam. Kita memot gara-gara penyakit kita asal sabar narima karena kita katangguan syahid. Termasuk anu kating gangkur bangunan. Misalkan kelembang katinggal aya benteng rubuh atau kalau soran maut harita gara-gara eta syahid aya. Termasuk awewe nu maut waktu ngalahirkeun. Ketika pas ngalahirkeun teh maut gara-gara ngalahirkeun maut teh sababna akhirat di akhirat menang pahala sama. Termasuk sadeui jalmi-jalmi nu nyiar ilmu boga hanca neangan ilmu keur ngeureuyeuh ngaji fikih ngaja ngaji tauhid geus mau syahid di akhirat. Ya urang mau bakal kira tinggal milih rek maut syahid rek maut konyol. Mun hayang syahid berarti kudu boga hanca. Hanca naon? Hanca neangan ya. Namun sebabna di akhir zaman mah eueuh deui jalan ke urang supaya salamet iwarti uang jung di manusia. Dan moal apa salah aya teu ngaji. Sok asa bener seorang. Abi mah teu bisa, justru mun teu bisa mah ngaji. Justru lamun teh teu ngaji mah geus bisa. Gede hampura ti Allah lamun jalma ngarasa bodoh, ngarasa teu nyaho, tuluy ngeureuyeuh neangan ilmu, maka mun salah ge pantes. Naon sababna? Da keur dia. Benerna pantes, da meunang di. Jadi nu ngaji mah sagala pantes. Ka surga pantes. Naon sababna? Da ngajalankeun parentah Allah. Sagala nu jeuh ngaji. Jadi ulah sampai orang ayeuna ari neangan dunia mah nepikeun ka ti isuk nepi ka puting nepi ka jam 10 puting ge ku kuluyuran kene neangan dunia eta diajak ngaji jam 8 mung teuing. Jadi ngadadak elehan usum diajak ibadah sur ka peryogian ada anu dikair lagi ka peryogian mah meureun ari ekol mau usumna di baheula. Jadi tong ngadaguan waktu luang tapi luangkeun waktu keur ngalaksanakeun kewajiban teh dalam ukuran tadi teh imah leuh narura keneh ieu mah didagong ngaji teh aki-aki geus karolong darai naon alasanna cenah cek beurieun keur moal abdi teh lolong di sekolah saya sama sugan jadi sabab menang panghamuran ti Gusti. Mantap abi tek ninggalkeun pangawasan di dieu teh ningali anu geus sarawat kitu aya sarungan teh ngene. Bari teh dosen teh pensiunan. Ayo bapak kapungkur ka dos nyata cenah 40 tahun teh dulunya. Teu pernah cenah abi mah ka pangawasan di dieu. Jadi ulah sampai kurang ayeuna di paparinan umur tapi terjadi sabab umur nu dibikeun ku Allah urang meunang hidup itu sabab urang teu ngajalankeun parentah Allah. Urang teu salat mah ngarasa dosa tapi teu ngaji mah da enjoy saja. Teu salat sapoe aing teu salat ngarasa dosa ku ninggalkeun salat. Tapi ninggalkeun thalabul ilmi padahal thalabul ilmi teh hukumna sarua wajib. Wajibna thalabul ilmi teh saperti wajibna salat. Tapi nah urang sabaraha taun teu thalabul ilmi. Tapi enjoy wae nya gitu. Teu sugan duh Gusti abi tiba heula cara ngaji. Teu. Namun sebabna karena ka dieu teh urang hatena dipimpin wae ku hawa nafsu. Maka musuh anu nyata teh aya di diri urang naon nafsu. Lain ayeuna marangan sama muslim pada cikawarina syabul imannya di antara urang wajib ngajaga ngaraksa jalmi-jalmi anu dina hatena aya syahadat haram darahna, haram hartana, haram martabat kahormatan kudu dijaga. Kali-kali ayeuna jelema rek paraha ngalawan saha sasama muslim pan diharamkeun ngocorkeun teuing jama muslim. Coba. Karena nu merangan sesama muslim.
mata ngaji itu sih bener ulah di bab jihad ngaji lah soal iman gitu di antara cabang teh urang wajib ngajaga ngaraksa kahormatan sesama muslim termasuk hartana termasuk ayeuna darah kemudian digali tak lamun gampang hukuman kabatur kafir bahaya so di mana seseorang yang dianggap kafir berarti halal darahnya dibunuh halal hartana menang dipari halal kehormatanana menang cepet bahasa diroga halal tuh jadi efeknya ke masalahnya gede mata tong sok gampang-gampang ngahukuman kafir ka sesama muslim beda pendapat dina masalah cabang mah kan bae udah ayeuna urang sholat subuh urang kunut atur henteu mah da masalah hilafiah dina masalah cabang agama lain dina pokok nu penting sarua nu kunut jeung teu kunut nyembah nama ka Gusti Allah. Nah, urang kade ulah halal ilir. Usum salat di dieu kunut, datang ka belah kidul eureun gitu. Kudu pancen tuh. Imam salat di Asyidikin kunut, datang ka tauhid eureun gitu. Jadi urang teh nyempeng nu mana gitu. Kami pugu akuan. Meskipun tidak masalah cabang agama. Jadi orang kabatur tong cedikan, tapi orang ibadah kudu boga prinsip. Kudu puguh nanti sepong. Ulah istilah nama naon? Kumaha air mengalir we ulah gitu. Air mengalir ka ditu ngilu ka ditu kumaha ka jurang ulah ngilu atuh gitu. Enten lamun ayeuna terjadi perang antara kaum muslimin jeung kafir maka jalma kafir nu terbunuh ku orang muslim maka eta alat-alat perangna jadi hak ngabunuh sehingga bakal aya jalmi nu ngadalat perang gara-gara ngiluan perang nu ngabunuhna mah syaratna nu ngabunuhna kudu jalma muslim rek lalaki rek awewe rek awewe jalma mereka rek abdi. Nah, baik saya muka sebutkan ayeuna rampasan perang teh hiji siabul qatil. Pakaian nu dipake ku jalma nu dibunuh. Terus sepatuna termasuk alat-alat perangna siga ayeuna kendaraanana nah menaik kuda, naik onta. Termasuk nah pedangna, nah busur panahna. Termasuk lamun teh si eta kafir teh keur waktu perang teh make naon, make sabuk tina naon, tina emas misalkan atau napi wasiwar pakai gelang naon, gelang emas, gelang perak watuku pakai kalung kan kira laki boleh termuslim lamun pakai kongkorong mah eta teh aya sebagian mama ngarankeun kongkorong sabab kongkorong mah eta perhiasan nu dihususkeun keur awewe. Jadi urang nyarupaan ka awewe di kongkorong. Beda jeung gelang mah teu naon. Di gelang, di ali teu naon. Kongkorong mah jeung naon? Anting. Eta mah khusus keur awewe jadi. Sehingga lamun aya lalaki make anting, make kongkorong, bisi kaasup tasabuh ka awewe. Kongkorong lalaki tapi kalakuan juga awewe. Ulah lagi pakai anting anggur sih mau dianting majang budak we gitu jeung minum budakna dan keurang komo deui ayeuna kongkorongna mah rek kongkorong emas rek perak teu meunang lagi ngan lamun ali lalaki meunang asal ulah tina emas gelang oge mun perak mah kesaweus misalkan ieu urang boga batu ali si watangna teh tina emas, muna minimal atuh urang mung edek oge perak. Masuk urang mun teh mah rek tunangan. Tunangan teh tukar cincin. Dauh dina Islam eta teh kitu. Nah urang sok lalajo sini tukar cincin, dina pantes naik ke tunangan kitu. Kade urang barabu-rabu temunang lalaki mah kajaba lamun teh mah nu lalaki nama make perak awena emas teu naon di antarana. Jadi ulah sampai
naon nu dilakukeun urang sok ngalanggar kana aturan pangeran sabab engke bakal jadi sabab halang tina datangna kaberkahan. Pasti anu menang dibagi anu jadi hak dalman ngabunuh kafir teh termasuk warna faqati alati ma'u termasuk napakah anu dibawana bakal nu dibawa ke orang eta ku orang kafir. Wa janibah jeung ayeuna kuda alati tuqulu an dituntun ma'u sarta eta si qatil. Wa inna ma yastahiqu al-qatil salabal kafir idza qara bi nafsi halal haram. Ani pasina ngahak jalma nu ngabunuh kafir teh karena rampasanana di mana narajang atawa menyerang eta si kaum jalma muslim ka kafir teh bi nafsihi ku awak sorangan halal halwi dina waktu perang. Saat paling gagah di medan perang di antara sahabat nyaeta Sayyidina Khalid bin Walid radhiyallahu anhu. Jadi lamun Sayyidina Khalid geus turun ka medan perang, kafir teh langsung salaber. Ningali ngagurilah nak pedang Sayyidina Khalid bin Walid ngadada kafir nu tadina gagah teh rada aswa. Namun sababna hiji dedeg pangadegna gagah, kadua memang jago main pedang. Tapi ku Rasul dipecat. Urang mah boga anak buah jago kitu terus. Tapi kunaon ujung-ujungna dipecat. Perang isuk mah tong dipimpin ku Khalid. Akhirnya kaum muslimin kunaon atuh ya Rasulullah atuh teh kumaha bisi eleh. Karena setiap perang mun jadi jenderal perang Sayyidina Khalid bin Walid selalu menang. Tak nu dikhawatirkeun ku ujung-ujungna naon bisi boga tekan kaum muslimin meunangna perang teh ku Khalid lain ku Allah di mana. Tadi Rasul contohnya. Orang mana aja mau batur ketakenan ka urang. Tuh, salah teh. Saya udah kira rada naon mun teh mah heran. Nah, kemudian kami Rasul teh kaula ayeuna teh meunang jadi jenderal perang. Padahal kaula mah ukuranna mun maot geus ya. Akhirna nu diangkat janten jenderal perang pas waktu perang Khandaq adalah sahabat Salman Al-Farisi. Karena perang Khandaq mah perang parit. Jadi karena perangan di antara perbukitan gitu. Sedengkeun nu apal medan teh iwati Salman Al-Farisi. Sayyidina Khalid bin Walid percaya dina perangna ngan ujung-ujungna sieun teuing ke kaum muslimin teh jadi iktimad ka Khalid. Jadi ngarasa we perang menang teh ku Khalid lain dimenangkeun ku Gusti Allah. Jadi ke perang ge kudu bertauhid. Mata kan dia mau tauhid mah pakeun ayeuna lain engke lain disuruh lain pageto. Tiap detik, tiap menit, tiap jam, tiap poe, tiap bulan sapanjang umur hirup urang di dunya hati tetep kudu bertauhid ka Allah. Bedanya ngaji fikih, enak ngaji bab jihad, can perang mah teu kapake. Ya. Urang hafal ieu ieu perang teh ge kamalkeun moal ayeuna. Moal tuh. Hari ngaji tauhid. Ayeuna ngaji harita keneh dipake. Ayeuna urang ngariung kieu lain beneran. Sabab urang ngaji ieu dina sifat qudrah iradah Allah teh aya ta'alluq sifat qudrah iradah di antara naon tanjiji hadis hawa. Jelekna urang ayat di ayeuna lain kabeneran tapi diayatkeun ku Allah. Jelekna aya urang ka dunia sabada eueuh. Terus we qobdoh Allah anu ka kadua tetep ayana urang di alam dunia ieu. Ieu urang keur dina qobdoh kadua ieu. Tetep aya sabada dina ngan kade tong terlena ieu ayana urang teh isuk eta teh bakal les eueuh sabada aya asup kana fase dan di hadis kadua maot teh. Di urang aya ngari umpang sapu teh ting sabaraha kali deui di kono mungkung Allah teh gitu. Dan geus aya programna di ditu mah ngan ayeuna kajadianna nu diayakeun ayeuna tah dan di hadis anu kahiji teh kitu. Nah, mata urang ayeuna ngaji tauhid mah teu bisa diengke-engke. Da sabab setiap waktu butuh.
tak lamun teh jalma hatena teu dibimbing ku marifat ka Allah, setiap banggih masalah pasti jadi kasusah. Tapi lamun hate marifat mah setiap masalah bakal jadi anugerah. Namun sababna boga Allah nu bakal mere solusi kana setiap masalah. Jadi ulah embung paling masalah di dunia. Namun paling masalah daftar kanjeng seret di Kapolri. Aya udah masalah ini mah aya. Mata ulah kabitaan ku bantu juga si itu senang. Wah belum tentu buat masalah nawi loba ti urang. Nanti ngobrol we ka urang. Aya urang sagala diobrolkeun. Asa pang susah nawe hirup teh ti Gusti Allah. Mulung susah ti sia teh loba tapi salapan batu maisha kali beres gitu. Di urang mah jadi hamba anu emesan. Kayak bapak ayeuna naon putus asa di mana urang hate teu mentang ka Allah. Kata-kata kamar dan ayeuna ieu urang sekadar terang bahwa dina waktu perang kapungkur zaman sahabat di antara sahabat anu gagah teh anu selalu memenangkan peperangan malahan mun teh di medan perang teh adu jajan teh menang wae cenah paling kitu. Tapi wafatna cenah Khalid bin Walid mah teu syahid. Wafatnya di bumi, sanes di medan perang. Anjeunna teh nangis. Ka kaseneng bang, wahai khalifah, nah kuring teh kalakah geuring. Usum perang atuh ijinan kaula teh ini, toh macik Rasul keur geuring mah teu meunang ini perang. Bari anjeun geuringna geuring parna. Teu kaula teh sieun ajal datang kuringkeun ngalingkuh di mah lain keur perang di medan perang. Udah geus bagianna ti Allah. Sayyidina Khalid bin Walid mah teu kabagian maut syahid meskipun jenderal perang da eta mah kumaha bagian ti Allah. Silakan tak tong hayang-hayangan tong bumbu da sakabeh perkara anu kajadian di alam dunya teu aya nu lepas tina pangaturan pangeran. Geus diatur di kodong umurna. Lan jeung kali ulang ngopi lainna di ditu. Geus aya titik tulisna di ditu. Yang ulangan nah data di ngobrol heula gitu. Da aing usum aja data antara bebeja. Wah, assalamualaikum, betulnya di abi moal ngobrol heula. Malaikat dijeroy ka urang mah beda jeung ka saha? Beda jeung sumumpingan ka para nabi ka para ketika aina malaikat malakal maut bade nyumpingan bade nyambut ruhna Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wasalam kan sambut-sambut assalamualaikum ya Khalilullah walaupun sepuluh malaikat itu Nabiullah Ibrahim waalaikumsalam ya malakal maut apa tuh orang malah mau datang malakal maut nyawa borong nyantai cuma garwok we urang coba. Nah, kita turun langsung sejak riwayat mana riwayat Nabi Ibrahim pada pupus teh gitu. Sanu-sanu malaikat Jibril. Begitu ngawal salah, enak ngomong akal maut kan. Padahal terang ada nyamuk nyawa ngan apa yang itu nyamuk. Nabi Ibrahim terang dan tugas nama akal maut yang nyamuk nyawa ngan api-api itu terang. Aya naon anjeun sumping gaji. Eta kami teh diparentah ku Gusti dalam sanes parentah ti Gusti Allah mah abdi teh izin mayunan salira aya naon pikir saya naon cenah Allah teh ka abdi eta kedah nyambut nyawa salira nyeri teh cenah nyambut nyawa nyeri teh cenah Ibrahim cing ari anjeun terang kami teh saha terang saha kami teh kekasih Allah cing rek kuring mah apakah seorang kekasih rek nyeri ka kekasihna urang mau kabogoh kira-kira rek tega nyeri kabogoh moal dinya mah cenah sok kabogoh moe sok ngawadul mah nya Allah nu jadi kekasih kami rek nyeri ka ieu cing malaikat dijeroy nya piye duka lain parentah ya mah teu bisa ngajauh gitu kan nyatu Nabi Ibrahim kami bade sanuk-sanuk lawe nyaroskeun tukang Gusti bener gitu teu hati ku ieu mah banyak kakasihna rek nyeri kakasih. Seorang pecinta rek nyeri kamu dipikir cinta
Di orang ke anak, ke pamajikan. Dia boleh ini jadi. Akhirnya begitu nggak beres tugas kami itu di Gusti Allah. Nyata Gusti alakah naros kieu Nabi Ibrahim teh. Ai anjeun teu terang kami saha? Terang anjeun teh kekasih Allah. Kira aku Allah menjadi kekasih dan menjadi kami. Akhirnya Gusti Allah jawab anjeun menjaga Nabi Ibrahim. Apakah seorang kekasih tidak ingin bertemu dengan sang kekasih? Sedangkan tidak ada jalan untuk bertemu denganku, wahai Ibrahim, kecuali lewat kematian. Ibrahim, dengan Gusti Allah teh dieu, hari anjeun cinta ka Allah, rindu teu hayang tepat. Komo atuh. Hari sedeukeun mun anjeun rindu hayang tepat, teu aya di jalan supaya geus tepang di Gusti Allah teh liwati lewat kematian. Wah, sok. Jadi karasa mau tadi. Naon sababna? Karena dipinuhan hatena ku kacintaan ke Allah, ku karinduan sangat sehingga ke waktu dicabut nyawa teh karasa naon. Kemudian ayat itu cenah dalilna dicabut nyawa bika teu karasa kitu. Ari eta ketika Nabi Yusuf ngalangkung raja istri-istri raja Mesir harita keur nyebengan besok tekan buah nepi ka teu karasa tekan leuweung. Balas naon? Kaedanana hate ningali kakasepan Nabi Yusuf cacak-cacak resep ka makhluk. Tapi kalau ngeunikeun kok cai. Barat urang we ningali artis ngalewat gitu, enggak boleh kelas meureun. Tapi ka ulun geus beak oge teh kalas. Udah dibalik. Naon sababna? Karena ieu hate sangat-sangat berontok kaedanan. Ini semirokeun. Mata tidak boga wal hubbu yaqtaridul ladzata bil alami. Di mana jalma dipinuhan ku rasa cinta, kanyeliki ke semua rasa. Mata gunung kan kudaki, lautan kan kuseberangi. Naon teh coba? Nanggakeun jelema geus keur kaedanan hate. Terus wali ngali sasa di omongan wali dene tadi dia kuliah tai. Soalnya jelema keur kaedanan ku judi. Cadu tah di omongan ade. Norek we kajeun ku pamajikan adi. Wah. Nya hareupna mah geus mah pandek deui. Deui. Patre coba. Da teh apa mus kaedanan ku mikirkeun hadiah bakal masang sapi aing hadiah sapi eta. Kata di mana jalma saking ku cintana ka Allah, cintana ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka bisa dipastikan para kekasih Allah mah ke sakaratul maut teh teu karasa nya. Urang pan cintana lain ka Allah di. Karena salian Allah, juga salian Rasul. Cinta apa majikan. Jadi orang mah abdi Allah, abdi cangcut. Gara-gara dicari kok bukan majikan, bukan maji, cina diusah aja puting tuit. Iris. Saya heran lah, cadu teh haluan pamajikan. Orang siapa tara ngaji, bicara pamajikan. Nah, siapa ngasih pamajikan ngasih ku aing Allah. Oke, tumuju hujah orang di hadapan Allah. Subuh we pamajikan malah. Udah teman-teman teh dari suku itu ge usung urang geus maot mah buat ting kawin deui jeung batu. Ieu mah agreng meunang ngabangun teh ayeuna dipake sosomoan tah pamajikan urang jeung batu. Ai di alam barjang tah kasur aing nah. Nah, beda. Lah urang mah karena tadi teh hate urangna teu dibere ayeuna siraman rohani. HP urangna itu dipaparina jadi poek maka kayak misalnya teh ya itu kudu diilmuan ilmu itu bisa diajar orang kudu ngomogan guru bisa wae ayeuna lah saya ngobrol paling ter ngan palebah hikmah nama moal beunang sabab ari hikmah mah datang na ti jalmi-jalmi anu sawe kunaon ayeuna abdi ngosok make kitab sugan we menang berkah di nengarana dai ukuran diri pribadi ngajar mah kotor sugan we era beri tuna sugan we menang kacaangan itu hate di para pengarang kita kan jelas pengarang kita mah para kekasih Allah
Dalam mulai wali mah teu mungkin yang ngaran kita sakieu kanalna. Ayeuna mah aya pagar sih pecerdakan dereng. Heula pan sacocok tulis, cocok tulis. Satahun can karuan hanis. Maka harga kita sabaraha ieu 200.000 murah sih atuh. Mending mana mending sorangan tuh. Apa gitu Kamari aya nu jariah kita sabaraha hargana 3 juta. Aya nu gebuk. Oh, cuma mau 3 juta 3 juta. Geus sok bae. Didinya yang murah, tulis ke sorangan tuh, tinggal mengejar di Romari, tak ada sakit tuh 3 juta teh. Asam ning mulia. Semorotong. Dan mah sanggup nulisna. Namun sebabna karena hari para ulama mah ketika nyarat teh dibarengan hatena kenulis teh. Maka Imam Nawawi mah dina riwayatna kapungkur macan aya lampu jeung ieu lamun wengi nyerat teh eta si kalam teh jiga lampu hurung nyala urang boro-boro kitu cacat-cacat di lampu lagi nulis teu bisa ieu we nulis teh urang we ulama mah heula coba heula macan aya lampu sakadar cempor ai cempor meureun aya batasna usum minyakna biak mah pareun sedengkeun aya ngaran kita kudu nuluy kersakeun polo dibere ka rumah nyahangan teh si kalam teh jiga damar mata yakinkeun para ulama-ulama anu ngagaduhan karya tulis mah bisa dipastikeun eta para wali-wali teu mungkin teu dibarengan mukarramah nu ayeuna kelasan urang cirina naon berkah nah apa disebut berkah aya berkah teh tambah-tambah dina kalusan ieu nu ngaran kitab teh tahun sabaraha sekitar tahun 850 Hijriah. Ayeuna tahun sabaraha? 1440 ratus tahun. Ieu nepi ka ayeuna kitab di tiap pesantren masih dipelajari. Ku santri, kiai. Namun sebabna karena meunang berkah. Beda urang ngarang buku 1 tahun 2 tahun geus lahas. Geus moal hayang maca deui. Geus moal kapake deui. Ai karangan ulama manfaatna teh sepanjang masa. Di antaranya sampai geun ka nu ngaran kitab jurumnya nya anu urang meureun diajar dasar-dasar ilmu nahwu. Imam Syamhadi tos beres ngaran kitab. Gusti lamun ieu abdi ngaran kitab teh bener-bener ikhlas karangan Gusti. Ku abdi dipalingkeun ka laut. Lamun nya abdi ikhlas, ieu kitab ku Gusti moal nepikeun ka buruk, rusak dan sebagainya, tapi bakal balik deui ka. Alung keur eta sareng ka laut. Teu fungsi lami aya menangkan. Akhirna dipelajari teh karangan saha? Akhirna pada nyusulan ieu teh cenah kitab karya Salida. Oh, di mana ieu? Di pesisir pantai, orang mana anjir? Beda negara. Eta teh ngaran jurumiyah teh. Maka ade yang jurumiyah teh ngaji kitab wali, ngaran kitab jurumiyah teh. Eta hikayatna gitu tos sekarang teh bisi teu ikhlas, bisi boga tujuan asalnya tah alungkeun. So ayeuna ngaran kitab jurumiyah anu percetakan nu ngadararama kitab eta, aya teu royalti ka keluarga. Teu ada. Dan lain tujuan. Tapi urang ayeuna jelema mintakeun lagu dimasukkeun ke batu kan di demo lain dilaporkeun ka Bareskrim gitu. Ya, urang boga karya naon lah. Contoh we urang misalkan ngeundahareun produk urang, aya nu nurutan. Oh iya. Bukan langsung urang mah laporan kan polisi. Loyang lagi aloy. Nah, jadi beda kelas. Ayo urang mah kancena bener-bener di mana ngabdikeun diri teh teu aya tujuan kecuali hayang menang ridho Allah. Urang mah sok aya dina jadi kelasna beda. Urang mah jeung Allah teh transaksi wae. Baik tahajud beda we keur manggi kasusaha. Kasusaha leungit mah deui tahajud. Baik duha, beda we usaha tersepi. Geus begitu rame deui mah eureun deui. Keur ngarayap mah ngaji getol, jarah kawali getol.
geus rame deui mah. Ayeuna mah menuju ieu, menuju riweuh, Jauh. ada. PSBB. Sade bisi Allah nyambut deui kana nikmat anu geus dimiliki. Corona jenazah. Sebab lamun urang kukur boro-boro nikmat nu can aya nu aya ge dicokot deui. Terus firman balangsang kalau geus kadoa deui. Gusti abdi teh nyeri. Sunggeus manggih deui mah. Allah ya. Allah. Sayangna usus-usus sedang ngadoa deui. Beda keur susah mengalami ngadoa deui. Ya Allah. Oh, pantes ngadoa deui. Keur bunga bohong kapan. Allah alam. Gelap. Fa'idan tabahka bilailatin fatahajjada wastar Dua. qadil mu'mini wa ahli Halaman 24. Oh ini udah. Oh iya. Fa'idan tabahka bilailatin fatahajjada wastaghfirlil mu'mini wastaghfirlil mu'minina Wastagron. wa astaghfirlil mu'minina wa awila Fa'idan tabahta bilailatin fatahajjada wastaghfirlil mu'minina wastagfiron yani fa'idan tabahta bilailatin fatahajjada wastaghfirlil mu'minina wa awila. di mana lilir si penting buru-buru tahajud istighfar pakeun mukminin make cerik lila Di mana lilir penting buru-buru tahajud istighfar pakeun mukminin make cerik lila. walirokatani minas sholati bilailatin kanzun bidaril khuldi adwamaan bala Farirokatani minas sholati bilailatin kanzun bidaril khuldi adwamaan bala. sabab dua rakaat sholat dina tengah peti simpenan di negara langgeng poharaning pahala Sabab dua rakaat sholat dina tengah peti simpenan dina galang gempor haraning pahala. Pastaksiron naminal kuzur kunuzili pakotin takdir
bawala ula lobakeun pisan simpenan awisan pangabutuh nu baris datang nalika taya sobat nu bela lobakeun pisan simpenan awisan pangabutuh nu baris datang nalika saya sobat nu bela Fa'idan tabah tabilailatin fatahajjadat cek kamari urang mumpai sarete dulu bau terus dikir nepi karep nak peureun teh urang dicatat salama peureun teh keur dikir ka Allah dengan syarat sarena bau belum misalnya bari dikir heula. Nah, orang rek dikir anu samampu urang, rek maca bismillah heula, rek maca tasbih heula, rek istighfar heula. Pokona urang diusahakeun rek sarete ngali. Maka begitu lesna sarete direken dicatetna urang sarena keur eling ka keur dikir ka Gusti. Sare 4 jam berarti boga pahala ka dikir 4 jam. Sedangkan bukan balik mencelik mah kurang bentar. Aduh kan 4 jam dikir. Karek dibere dikir 100 siki hingga selewas. Komo ieu jam-jaman. Dibere maca salawat ala Muhammad 10.000 ge sapoe-sapoting mah ribu. Coba tinggalkeun. Komo ya rating 16.000 mah. Kabagian nanti di sabaraha hiji mah. Ieu mah urang kulemna mun tadina memeh kulem gadudu terus dikir salama urang kulem teh dicatat urang keur dikir ka padahal sareng tapi boga pahala di kamurahan ulah maksa di muncan rumah aja yang sareng halaman kedua wae ketika dahar semua bakte dulu jadi ulah maksa urang muncan rumah yang buru-buru sareng atau ulah maksakeun geus dulu dibentang-bentang. Ubarkan dulu naon? Lain kopi. Sare. Danger geus dulu mah di kopian. Kajaba kopina di kana panon. Kalau dia. Jadi ulah maksa urang lata juban nauman tuh. Ulah narik-narik supaya sare. Wala takuna iman jeung ulah sare kecuali anjeun dikir jeung boga kasucian dalam arti nagari baru. Ayeuna kumaha lamun tos boga tina kulemna bahasana faidan tabahta bilailatin fatahajjada di mana anjeun lilir ti peuting buru-buru tah anjeun teuing 2 rakaat. Jadi pokoknya asal geus sare heula udah urang rek salat mah rek salat tobat rek salat hajat rek diniatan langsung sholat tahajud pokoknya asal sholat dina waktu penting sageus sare tahajud ngaran tuh bisi aya nu nerangkeun niat sholat tahajud usoli tahajud nah niat sholat naon oge asal urang nah ti penting geus sare heula urang udah tuluy sholat sunat eta dianggapna urang sholat tahajud kajian ting 2 rakaat kajian ting sarena mah sakraja urang ke ngaji itu malahnya ngaji ngasal aja itu dah. Nah begitu ini teh daripada sare deui sholat heula 2 rakaat tahajud bisi ayeuna urang dia karasa setengah jam tinggal jam teh gitu. Nah bubar ini balik ke iman teh daripada nu sare sholat heula bisi ge mah sare mah teu tahajud maka aya alusna jelema keur ngaji nunutah asal geus nunutanna tahan ulah diteruskeun molor ieu tong sok jadikan kabatur keur ngaji nunutan teh bae bukannya ngamalkeun ilmu keturunan mah itu keturunan asal teu sare itu
Tapi ningali hanca tinggalin gitu. Jadi di mana urang udang dilihat ti penting buru-buru tahajud. Bade sabaraha rakaat dah teu kudu loba-loba. Nu penting mah mayan. Da junjunan ge nyontohan tahajud teh mung 2 rakaat. Saneseur rakaat. Junjunan urang 2 rakaat ngan dina sarakaatna sabada Fatihah ngaos surat Al-Baqarah. Coba ane tong keur salat urang maca Quran we surat Al-Baqarah kan 2 juz setengah sajuz ge sajam gitu geus urang balik-balik lo tah dina sarakaat teh sok biasana mun dina kitab Adkar mah dijelaskeun mun netepan bengi junjunan mah sok lami nganteuna masa pantes balagu kantos katinggal bade sampeana balas itu lami teuing nganten dina waktu sholat dan maca surat nak numparaja. Ya kelas urang nu biasa we si kumpul kuliah jeung kuliah. Favorit sararea. Boro-boro jamaah jeung santri nah kiai teh favorit teh. Alhamdulillah. Tapi kade eta teh aya aleman ti Kanjeng Rasul itu. Aya sahabat anu tiap salat teh kulhu macan teh. Sayyidina Mu'adz bin Jabal masuk ke paranjang we komplain ya Rasulullah eta sahabat lamun salat berjamaah mung imam teh macan teh kulhu wae. Nah nih kedul-kedul teh teh macan bolak-balik teh. Ulah pohon sangka Mu'adz bisi anjeunna mah boga alasan halus. Akhirnya dipanggil Kanjeng Rasul. Kunaon cenah anjeun salat teh maca kulhu wae. Nah cenah eueuh kat alam ditu anjeun. Ade si Rasulullah abi maresep maca kulhu dina salat sabab dina salat mah nu dibahas teh ngan Allah teu ngabahas naon dina ayatna teh nerangkeun Gusti Allah sehingga nulungan ka abdi mun keur salat poho teh inget ku maca kulhu mah jadi inget ka Allah. Oh halus. Oh jadi halus maca kulhu teh tapi syaratna kudu bari eling. Jadi sapotong wae keterangan nanti, ayo sobat kieu kulhu alasanna teh berapa? Gara-gara maca kulhu teh hatena keur salat salat. Marifat kamu keur ngucapkeun kulhu Allahu ahad teh hatena nepi kana makom ahadiyah. Jadi wali keur salatna. Urang maca kulhu ingat ka pasar. Wali leuwih. Jadi wali leuwih. Beda saya. Di mana dia teping teh buru udah. Jadi di riwayat hadis sanes ayeuna seueurna rakaat kanjeng Nabi teh netepan mui. 2 rakaat netepan apa ngan maca suratna panjang. Surat Al-Baqarah satamata. Rakaat kedua biasana ngaos surat 2.